Aduh. Menang euy kalapa teh lah jongjon kieu mah. Nah, mana deui nya euy? Ah, ujungna dua ge euy. Ngarora ieu. Rugan keneh euy lumayan. Tuh, jongjon euy geus nepi ka imah lah. Duh, burit euy. Can marep embe. Parab embe heula lah euy. Burit. Jalu parab burit tah geura bararangkakan kok. Tah, jemput loba. Eh, stop dulu, Mang. Tuh. Sudah, sudah. Bisa rokok kita ini, Bu. Ya. Lumayan, eh. Nya, heueuh aing cekas kitu mata teh aing mah. Ya kok bisa teh aya dua hiji ewang, Mang? Bisa kieu nu sahanya? Ulah nu saha nu saha nama cokot bae. Dan ngagoler ieu lur. Mulana kitu. Moal. Ngalah teu bisa orang tangkal teu boganya. Heeh. Ah, diruncak jeung gula beureum anjing. Cocok pisan. Ulah, Mang. Ayo, sak. Lumayan, euy. Ke ke. Aing teh asa nundun kalapa di dua anak andina nya. Eh, asana teh tong teuing dirujak mah euy. Sugan kumaha? Dijualna kitu. Aing mah dijual hayu, aing mah dirujak hayu penting mah aya duitan. Tah mun erek dijual. Dijikeun nu gede duitna, saingan nu meulina ka sawe. Ayo siapa ieu mah? Heeh. Buat lah. Buat, buat. Bukan anu meuli. Nah.